Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab hikam. Kalawan ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat ageung di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi nu maparina nikmat alit ka mukmin wungkul. Yan bagi likulli syari'in fifanin ayyab hasa 'alal basmalah bitorfi yunasibuha. Peryogi kajalmi nu tumandang ngaos kana hiji pan ngabahas bismillah ku jurusanana etafan. Dina ieu kitab ilmu nu dicatat ku musonib teh ilmu hikmah. Maka ngebahas bismillah ge ku jurusan ilmu hikmah. Ari ilmu hikmah teh ilmu nu sumping ti Allah kana sirna eta jalmi, eta ilmu hikmah disebut. Ilmu nu sumping kana otak mah sanes ilmu hikmah. Ilmu tataralan lain ilmu hikmah. Numawi saur ahli Allah ilmu teh aya tingkatna. Aya tingkatanana ilmu teh. Aya ilmu nu disebatkeun ilmul ibarah. Aya ilmu teh ilmul isyarah. Aya ilmu teh ilmul lataif. Aya ilmu teh ilmul haqaiq. Jadi opat tingkat ilmu. Ilmul ibarah. Ilmu ibarat, ilmu nusuk dibahasakeun ku lisan, ilmu caritaan, ilmu ibarat, ilmu isyarah, ilmu anu dohir tina petunjuk isyarah. Aya ilmu lataif, ilmu anu nganyahokeun ilmu mugoyabat. Ilmu lataif disini. Nu terakhir ilmu haqaiq. Nu terakhir ilmu haqaiq mah ilmu mengenal Allah. Ilmu haqaiq disini. Ilmu nganyahukeun Allah eta ilmu haqaiq. Ilmu hakikat disebutna. Ilmu nganyahukeun af'al Allah. Ilmu pikeun nganyahukeun sifat Allah. Ilmu pikeun nganyahukeun zat Allah. Eta ilmu al-haqaiq. Ilmu al-haqaiq teh ilmu anu datang kana sir ti Allah. Numawi
ningali ka Allah mah kusir. Bisa ningali ka Allah bisa, ningali af'alna, ningali sifatna, ningali nurdatna Allah. Upami dat Allah tetiasa katingali. Ada mun mahdun, sabab lemahna sir urang saking jelasna Allah teu bisa nyaci ka dat Allah. Nu kasaksi nu disebut tajali dante tajali kana nurdatna Allah. Nah, jadi ilmu tajalli teh ilmu al-haqaiq. Ilmu ningalihana hate ka Allah, ilmu al-haqaiq disebutna. Tak kitu kan. Nah, nu dicatat dina ieu kitab ku musannif teh ilmu al-haqaiq. Ilmu hakikat naon? Ilmu mengenal Allah. Atanapi disebutna ilmu al-hikmah. Nu mawi kitabna ge namina hikam. Hikam teh jamana lapan hikmatun, hikamun, pirang-pirang hikmah. Kirang langkung 270 hiji hikmah anu ku musannif dicatat dina ieu kitab. Yang dibahas dina kitab hikam teh hikmah-hikmah, ilmu-ilmu nu kapendak ku sirna Ibnu Athaillah. Jadi kitab hikam teh nyarahan dawuhan Ibnu Athaillah. Jadi engke kurungna nu aya dina kitab eta dawuhan Ibnu Athaillah. Ibnu Athaillah teh mufti madhhabain. Saking pinterna Ibnu Athaillah jadi mufti dina bidang syariat, jadi mufti dina bidang hakikat. Ibnu Athaillah guruna Ibnu Athaillah Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi nuneraskeun Torekat As-Sadiliyah kagungan Imam As-Sadili. Torekat Imam As-Sadili teh torekat nu paling leles jejer liat tali cek basa kolot. Beda jeung torekat Imam Ghazali nu diaosna kitab Ihya. Bari Ihya teh sabaraha jilid kan? 4 jilid. Anu cek ulama lamun rek kawin kudu ngaji Ihya heula. Urang mah kaburu kawin can apal kitab-kitabna ajan. Aya nu apal kitabna jilidna wungkul. Aya nu geus ngaji teu tamat sajilid ka keburu kawin. Mantak kawin teh kusut bener. Da teu make ilmu. Kawin teu make ilmu kusut. Ngadamel baju teu make ilmu, pajejet moal kan. Rek nyeun baju kan teu apaleun ilmu nyeun baju insyaallah jadi calana. Nu mantak sagala ge kudu nganggo ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Budak ngarepkeun urusan dunya kudu ngamu ilmu. Hareuska melak pare teu make ilmu. Salah ngurus. Lamun melak pare salah ngurus kira-kirana nu lintuh pare atawa jukut kan? Di mana jukut lintuh pare begang anu buncir nu boga sawah atawa muning. Nah, eta kitu biar tenang. Itu. Jadi kulantaran rumah tangga teu make ilmu pajejet kan. Kudu ngaji Ihya heula. Waduh, cenah kumaha ayeuna kagok ieu teh? Geus kawin, ulah bubar kawinna, ngajina ayeuna. Bahasa kinayah ngaji Ihya teh kan. Ihya teh kitab nu kumplit. Ihya teh kitab kumplit kan. Walamun ibadah hayang makjur diganyar ku Allah, ngaji kitab Ihya cukup. Sabab dina kitab Ihya teh aya urusan syariat, aya urusan tarekat, aya urusan hakikat. Nah Ihya, timimiti bab wudu nepi ka bab musyahadah aya dina Ihya. Ngan sok rada aneh ari ngaji Ihya tamat ari musyahadah teu apal. Aneh kan? Pan musyahadah tadina Ihya. Ihya tamat ngaji ujang tamat. Logatna wungkul ngajina. Ku guru daeng mah dibere logatna wungkul, penjelasanna teu apal. Naon ngaran musyahadah? Ah teu apa? Misalnya.
Eta mah bagian wali luhur teuing jeung paling itu. Keder ka. Sarua jeung Alfiah ngaji, ngaji tamat Alfiah, tamat cisok bahas bahas sifat musabahat teu apal. Sugan sare ngajina bareng ka. Ari sifat musabahat na Alfiah ya. Aya na jurumea mah aya. Cok diaji urang. Tapi temangi hikam diaji tapi teu apal wusul, aneh kadar kan. Padahal ya hikam teu ngajelaskeun bab wusul ka Allah dina ibadah. Tak seueurna mah disangka geus ngaos teh ngaos kitab logatna wungkul kan. Teu dipaham makna dari dina kitab. Ngaos kan kitab hikam, ngaos bagus 5 kali tamat. Mau ngobrolkeun batur, abdi ngobrolkeun boga minantu we urang Banten. Rek ngaji naon cenah euy kami toha arek ngaji hikam. Da aing cenah hikam mah sok 5 mah. Kitabna ge tamat kabeh cen. Mungkin ngaji. Cik babaturanna. Naraos se batur, amanehna mah teu ngaji meureun boga rasa geus tamat aing ngawuruk ge bisa. Ari paste ku abdi dibahas bismillah kan, rewaseun. Rewas, geuning aing cenah baheula ngaji bismillah teu kieu hikam teh eusina. Ngawas bismillah ilmu hikmah maka ku hikmah deui kudu ngas. Ngaji tasawuf ku tasawuf deui, ngaji alat ku alat deui. Gitu kan. Ngaji fikih ku bab fikih deui. Ngabahasna maca bismillah anu hukumna sunnah mana? Itu anu teu meunang maca bismillah di mana? Eta aya hukum fikih, Pan. Itu. Ya mah ngaji ilmu hikmah maka ngabahas bismillah ku hikmah. Urang coba-coba kan ngabahas bismillah ku hikmah. Siap teu kan? Siap. Coba-coba dibuka ayeuna ieu kan. Ulah disangka rek ngawuruh ka abdi teh Kang Sanes, rek ngaderes ngan di baranungan ku urang Garut abdi. Niatna ngaderes abdi, lidir rosah ka. Nu nga anu sasauran di Payuneun Batur teh aya nu ngawuruh kan aya. Aya nu ngaderes. Abdi mah moal ngawuruh tepisan-pisan. Itu dipilih abdi soten ngobrol ieu teh pedah pilihan Allah kan. Teu seueur kiai ge anu pinter batal abdi di dieu. Kunaon teu kaharep atuh teu kapilih ku Allah. Dipilih langsung pilihan Allah ya mah. Payahna we daek teu daek kalantaran geus dipilih kudu kaharep. Bener jeung salah kumaha engke. Lamatak tiasa naroskeun lamun teu kahartos tiasa naroskeun. Ya ngaos abdi dilebetkeun kana YouTube. Engke lamun ke ngaos ayeuna katinggaleun bapa abdi nyatat 5, bapa ngan ngebuka 3. Nu 2 katinggaleun ge dibuka YouTube-na Al Ittihad Official. Ya san Al Ittihad Official. Ngahada digampangkeun ku abdi ka era teknologi canggih ulah kuas ngaji baheula atuh Kang. Ngalogat ge lebet tinggaleun ku ajengan matak lama santren teh 20 tahun nu malah santren baheula. Ayeuna mah 3 tahun geus baralik nu mah santren teh Kang. Baheula mah ngalogat ku pena. Bener Kang. Tuluy Mang Sina meuli ti warung digosok di tampian. Diasupkeun hiji ku tiluan. Ari caangna lain ku listrik ku lantera baheula mah. Bener Kang. Tapi aneh ilmu nareba santri baheula. Aya nu naroskeun ka simkuri. Caangna baheula mah ngaji ku lantera. Nulisna dicocolkeun make harupat. Bener kan? Ayeuna mah geus langsung usian dicabut tulis mah tinggaleun nulis. Asal cepet baheula mah cocolkeun nulis. Wah, ajengan geus ka mana? Nu matak tilu balik ngaji jurumiah ka kara apal. Tapi aneh ilmu nahrebat kan. Cik abdi ari hirup jalma mah sebenarnya mah kumaha hate kan? Otak pinter hate poek maka rurang rorong hirup teh. Melaksugan dina meureun geus puguh sugan diplak dina meureun atuh wala siripuh lila-lila jadi suniwen. Oh kan. Kumaha teh jawi. Aya nu loba duitna tapi rupak hatena bener asa fakir aya kan? Aya. Kumaha teh kunaon eta beungeutna juga bingung bae sia teh duitna loba padahal mah. Hate kurang loba bener kan?
Tapi batur mah boga duit ngan 100.000, ngan ieu teh loba teuing, da butuhna ge ngan 10.000. Oh, asa beunghar ge 100.000 teh. Beda, guliga hatena katingali. Ari beungeut nu loba kasieun jeung anu bunga, bedanya kan? Beda. Matak nu di dunia loba kasieun mah ya Kang, pucat di dunia teh. Teu marah mah, tingali we raraina jalmi mah ulah kudu ulah bingung ningali hatena mah kumaha raraina Kang. Kan dinisbatkeun ka jalma nu lemah iman dunia teh ieu teh tegal jurig. Hartina tegal jurig nyingseunan kabeh, boga duit sieun ku duit. Boga pamajikan sieun ku pamajikan. Suami takut istri. Boga sawah sieun ku sawah. Sieun we terus. Lamun jadi mun beuki loba harta teh beuki loba nyingseunan, bener kan? Ari beuki loba nu nyingseunan kira-kirana beuki marah mae rarai beuki ripu kan. Sok tibra sare tara ieu loba kasieun hate. Lamun loba kasieun tibra moal sare ka. Sare tadi di masjid tapi bari sieun ngan tibra bohong kan. Bener. Tibra mah gulang ka saha? Anu sieun mah kitu. Kiai teu daekeun kulam peuting teh sakeudeung kulamna teh gugah deui sajam oge. Saur Allah kunaon kiai maneh teu daekeun sare? Loba kasieun Gusti atuh da. Sieun naon maneh teh? Sieun dosa abdi teu dihampura. Sieun dosa anak pamajikan teu dihampura. Sieun santri teu dihampura, mangkaning 1000 santri teh. Kumaha lamun aya santri teu dihampura cilaka engke teh? Watir teuing boga santri teu dihampura dosana. Mentak abdi teu dikeun sare, sabab boga kasieun santri sieun teu dihampura dosana. Nah kitu loba kasieun. Sieun ku Allah, hirup mah Kang boga sieun we. Ku Allah beres, beres bener. Rek maling teu wani da sieun ku Allah. Leres kan? Rek nyarekan caroge teu wani da sieun ku. Rek koret ka pamajikan teu bisa, teu sanggup sabab sieun ku Allah. Rek amek ka mitoha teu wani da sieun ku Allah. Komo ka indung bapa, sieun ku Allah bener. Ari urang sieun ku Allah atau sieun kulian Allah kira-kira? Ya Kang. Aya dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu unggalna kieu ya Kang. Man khofa minallahi khofahu kullu syai'in. Wa man khofa ghairallahi khofa min kulli syai'in. Basa. Ya basa hikmah. Sajalma nu hate sieun ku Allah, salian Allah sarieuneun ku urang. Bener kan? Sarieuneun ku eta jalma. Waliullah sieun ku Allah, mata kalian Allah sarieuneun ku waliullah. Datang waliullah ka hiji tempat setan kalabur. Akang rek ngabahas bab makrifat, bab uluhiyah ka Allah. Ilmu makrifat mah pangkeuleunana setan kan? Sok siang ngaji ngan ulah makrifat ka Allah, ngarah riya jeung ujub ngajina. Sok sedekah siangan riya jeung ujub sabab hate teu makrifat. Kan bae cek Allah. Ibro ya, paman Ibu Aisyah bojo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Jan'an sedekahna 60 onta ka hiji lembur. Pas pupus ditaroskeun ku bojo Rasulullah, ya Rasulullah paman abdi kumaha nasibna? Dakhalanar. Asup ka neraka. Bingung tukang sedekah loba tapi asup ka neraka. Si horeng teh riya jeung ujub sedekahna. Tah kitu. Lamun makhluk Allah hayang sieuneun ku urang, urang kudu sieun ku Allah. Yes dawuh Rasulullah sallallahu alaihi man khofa minallahi khofahu kullu syai'in. Sajalma anu sieun ku Allah, maka Allah ngajadikeun sieun sakabeh perkara salian Allah ku manehna geus sajalma. Tapi sabalikna, wa man khofa ghairallahi khofa min kulli syai'in. Sajalma anu sieun kulian Allah, maka sakabeh perkara salian Allah nyingsieunan ka manehna. Bener. Boga duit dikeun sare kunaon sieun leungit. Eta duit nyingsieunan ka urang kan. Bener. Loba teuing harta teu bisa sare sabab sieun aya nu maling. Urang salat lamun bawa duit 1 miliar na kantong tuluy di masjid di dieu na tepat. Kira-kirana beuki husu atau beuki riweuh kira.
dituna diharapkan aing keur sujud moal aya nyokot kantong gitu. Samiliar mangkaning beda jeung 200.000 leungit lah teu sabaraha bener kan. Boga jabatan sieun digeser metak aya anu baroga jabatan luhur. Getol tahajudna ngan lain sieun ku Allah sieun digeser jabatan. Aya jama beunghar getol tahajud ngan sieun pakir deui. Jadi sieun ningalkeun duit teh teh. Itu bejana Imam Hanafi mah mujtahid mutlak mudawan nu panghebatna pangzuhudna turunan pang caketna ka Rasulullah pang pinterna. Kan mun sumping dunya teh ka dirina mun duit datang nirisan kan ari urang gering atawa bunga kira-kira. Keur cager gering balasian ka fitnah ku duit kan. Urang mah keur gering cager datang duit balas bunga bener kan. Bedanya Kang, bedanya. Beda. Urang mah bunga datang duit. Matak batur mah ahli-ahli Allah mah ahli-ahli hikmah kan. Kade ahli hikmah teh lain ahli anu niup cager, ngapu ngapak sancang lain. Ka mana rek ahli hikmah naon usaha teh maju. Ek meuli tali Roma, eta mah salah lain ahli hikmah ahli dugal eta mah. Ahli hikmah mah ahli wusul ka Allah, ahli makrifat kan. Arifin teh hukama, hukama ahli hikmah teh jalma-jalma nu hatena makrifat kenal Allah kan. Akang mun apal ahli-ahli Allah, jalma-jalma nu kenal Allah, menganggap dunia ini tidak ada apa-apanya. Urang mah boga mobil 10 ge geus sahebat. Hebat aing jeung tetangganya. Da teu apal kahebatan anu dipasihkeun ku Allah ka ahli-ahli Allah. Ya kan. Ngaos sungkul tong ngawur. Ayeuna ngaos sabab saur Kang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La antak dua fata'allama baban minal ilmi khairun min antusolliya mi'ata rokatin. Yakin isuk-isuk anjen datang ke majelis ilmu ngaji sabab ganjaranana lebih gede daripada harga sholat 100 rokaat. Tilu bab ngaos 300 rokaat lebih hebat daripada 300 rokaat. So, saha di dieu ngacung anu wengi geus boga salat 100 rakaat. Aya ngacung Kang. Ningali kiceupna mah jiga moal aya eta. So, Kang. Tapi ngaos mah sabab bisanya Kang. Insyaallah sababaraha bab ayeuna diaos, meunang 5 bab, calik di dieu ayeuna ngaos, asal ikhlas niatna nu ngawurukna guru mursyid. Walah ganjaranana leuwih daripada 300 rakaat salat. Amin, Kang. Kumaha nu ngawuruk? Tong mikiran nu ngawuruk Kakang. Nu ngawuruk mah Kang ya dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ayyuh diallahu bika rajulan wahidan khairun minad dunya wa ma fiha. Rasulullah sesauran ka Mu'ad bin Jabal. Sahabat nu pinter paling dipikat cinta ku Rasul, paling caket ka Rasulullah, Mu'ad bin Jabal. Budak pemuda jawara anu paling caket ka Rasulullah bari pinter engko Mu'ad bin Jabal. Seur Kang jeung Rasul, ya Mu'ad. Ya, yakin anjeun lamun dijadikeun ku Allah hiji jalma anu jadi sabab tepi na hidayah ti Allah ka eta hiji jalma leuwih berharga daripada dunia jeung eusina. Ngawuruk hiji jalma jadi sabab ibadah wusul bener ka Allah kan. Maka ganjaranana keur eta kiai hiji jalma leuwih daripada dunia jeung eusina. 1000 santri nu diajar berarti kiai sekali ngawuruk boga 1000 kalian dunia jeung eusina. Bener kan? Matak nepi ka jadi kakasih Allah, alhamdulillah tara dipersulit ku Allah. Bener. Ningali akang para guru-guru nu hararebat nu karena Allah,
duitna teu boga kamekahna uap isuk. Bener. Mere nu ieu nu itu datang deui, nu ieu datang, nu itu datang cakapeung. Kekasih Allah mah Kang tidak pernah mencari duit tapi selalu punya duit. Lain dia mah tukang neangan duit tapi taraboga duit. Tidak pernah mencari duit tapi selalu punya duit walaupun tidak banyak, bener kan? Teu kudu loba-loba teuing tadi ge hese ngurus loba mah nuntut teh butuh datang, bener kan? Urang ge boga duit teras sing dipesakan ka abdi dibawa ka mana-mana. Anu nikmat metuna we di ATM ditu ari butuh colokeun asa lulah salah nomor PIN ya bijil duit. Nu enak mah kitu. Teu loba harta nu dimiliki ku urang tapi tiap butuh ku Allah dicumponan, bener kan? Walau dicumponan, tidak pernah meminta-minta tapi orang kerap memberi. Tidak pernah mencari duit tapi selalu punya duit. Tidak pernah mencari tapi kalau butuh selalu ada. Tidak pernah membeli makanan enak tapi kalau makan selalu enak. Ieu mah loba duit meuli dahar ngeuna pas di dahar utah. Naon sababna gering 10 tahun can cageur-cageur. Boro-boro nikmat bener kan? Mata dunia itu bohong besar. Kalau kita punya pendapat bahwa dunia ini segala-galanya bohong besar. Cik si ibu tenang salaki kuring beunghar, wawag rumah tangga bohong besar. Aya anu pisahan jalma beunghar aya. Lamun manjing harta dijadikan pondasi rumah tangga moal aya jalma beunghar pisahan. Bener kan? Cik orang Jakarta kamu mampu membeli ranjang yang bagus dengan hartamu, tapi ingat hartamu tidak akan mampu membeli tidur yang nyenyak. Betul. Anu ranjangna alus teh can puguh tibra sarena komenyeri waos atawa meunang nganyuk. Bener. Kade sing cerdas Kang pikirna. Dengan hartamu kamu mampu membayar dokter yang mahal, mampu membeli obat yang bagus. Tapi ingat hartamu tidak akan mampu membeli hidup dan membeli sehat. Terus, hirup bisa dibeli itu kan? Lemun bisa dibeli nubenghar tong maraot. Maot itu orang Garut nubenghar. Ari damang ku obat canes. Namun damang ku obat mal ayah dokter gering. Ayah dokter anu terdamang. Anu maot ya ayah baru-baru terdamang. So, bukan segala-galanya, bohong besar itu. Tak gitu kekasih Allah maka ya terlalu panjang melebar. Urang balik deh karena bismillah. Bis itu kebahas bismillah ya kan. Nggak usah enak bismillah. Padahal itu kudu pakai kitab ditalar kan talar ya bismillah. Dengan dikatakan suntai bisa pajar menang ngarang akan. Entak mau kitab. Abdi yang kayak bunyi di Borma kajian hikam. Jadi alhamdulillah ini teh ke-40 ya teh. Matak unggal ngaji abdi mah teu apal hanca da pindah-pindah. Ka di Kadungora di ajengan maman beda deui hancana. Di Pereng beda deui hancana. Di Garut teh terus genep tempat, Pak. Lamun ek kaos duturkeun we engke di ditu, hancana beda-beda tapi na. Itu sebab lamun akur ah kamari ge geus. Ari kitu matak ngiring ka mana-mana aya. Di Bandung 12 tempat abdi, Trans Studio, TVRI di Masjid Agung. 12 tempat kota Bandung unggul kan ka ubah ku abdi ti mitiran caekek gitu ye kajian makrifatullah kan supaya kenal ka Allah jalmi teh sabenerna mah Kang anu jadi sabab ripuhna jeung gagalna hirup teh teu marifat ka Allah hiji Kang sabenerna mah ya dawuhan Syekh Faqih orang pintar Pak alaika bihifdil qalbi li annahu hijanatu kulli jauhari nafisin. Wajib anjeun ngaraksa hate sabab hate gudangna inten berlian nu mahal hargana. Naon gudang inten berlian wae dina hate? Ma'rifatullah asbabu fi sa'adati darwain. Ma'rifat ka Allah hate urang kenal Allah nu jadi sabab bagja dunia akhirat. Lain beunghar, lain pinter Kang. Nu pinter teu ma'rifat iblis contohna 30.000 tahun jadi dosen malaikat tapi dilaknat ku Allah. Naon sabna takabur sabab teu kenal Allah Kang. Lades kan? Nu salah niat ibadah terkenal Allah kan? Mun orang kenal Allah, boga tujuan, boga harapan kasalian Allah mah kan? Allahungkul anu hirup, tauhid dia. Allahungkul anu wujud, Allahungkul anu bisa, Allahungkul anu kuat.
Allah hungkul nu bageuran salian Allah koret. Allah hungkul anu berehan, bener kan? Lamun urang geus terang Allah anu pangberehanana, kenaon butuh kanu koret, bener kan? Entah kula nyaranae ka jalma, jalma mah koret kan. Bener. Di Quran dijelaskeun sifatan manusia kan? Itu innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua wa idza massahu khairu manu'a. Lamun datang untung sokoret, bener. Idza massahu khairu manu'a wa idza massahu syarru jazua, dagang rugi ngarasula pamajikan kacarekan mitoha kasentak. Sebab dagang rugi terus. Cokan eta sifatan manusia, tapi geuning ieu mah rugi dagang teu ngarasula, beunghar teu jadi sombong, pinter teu jadi sombong, sabab kenal Allah. Urang pinter lain urang nu boga pinter, Allah nu minterkeun urang. Pinter sesebat dipinterkeun ku Allah, dicabut dipinter bodo deui. Waktu pinter teu ngaku boga pinter, tak eta kenal Allah, Kang. Sabab anu boga pinterna Allah. Lain pinter kuring, tapi pinterna Allah dohir di kuring. Sakadar kran tempat dohirna cai. Sok aya nu meser kran loba caina tara. Da apal cai mah tina turun lain tina kran, eta mah tempat bijil cai. Urang lain boga kuat, tapi Allah boga kuat sakapeung dohir ti makhlukna Allah. Urang bisa nyaho kuatna Allah tina sabab ningali makhluk anu kuat, karena dikuatkeun ku Allah. Urang bisa nyaho hirupna Allah karena aya makhluk nu maot tapi hirup, sabab dihirupkeun ku Allah. Leres kan? Mentak urang lamun geus kenal Allah moal butuh kasalian Allah, kan? Namun geus yakin nu boga afal teh ngandat nu boga sifat, mustahil asar afal ngabogaan afal, kan? Tuluy aya nu mangaruhan, kan? Lamun hayang beunghar usaha meuli tali roma sia. Ek percaya moal, kan? Ari tali roma asar afal atau afal Allah sanes, kan? Tapak damel Allah, makhluk Allah. Mustahil bisa ngabeungharkeun, teu percaya aing mangan Allah hungkul nu bisa ngabeungharkeun. Karena naon? Geus boga makrifat jeung tauhid. Rek percaya moal, moal. Komo bari nu ngabejakeun anak fakir. Nyebutkeun hayang beunghar sia meuli tali roma, tapi manehna fakir, lamun urang daek beleguk teu mikir sakeun. Naon sababna ilmu memang dipake ku batur ku manehna? Bener. Mun apal tali roma metak beunghar si eta kudu beunghar buru-buru ti heula memeh batur. Ari nu ngabejaan tali roma metak beunghar tapi manehna fakir tong percaya, kan? Eta mah rek neangan bati tina tali roma, kan? Lain yakin tali roma bisa ngabeungharkeun manehna ge. Bener. Ulah keder kade, kan? Kudu make ilmu sing cerdas hirup mah, kan? Itu ilmu hirup teh naon? Makrifat ka Allah. Sabab teh makrifat ka Allah, Allah teu nulungan. Aya bahasa Kang ya, ilmu teh kaistimewaanana ada tiga. Ilmu naon? Ilmu mengenal Allah. Ilmu menjadi penghibur di saat kita sendirian. Mal aya kesepian pedah hirup sorangan ari jaman boga ilmu mah, sabab ilmu babaturan paling hebat jadi penghibur. Ilmu naon? Kenal Allah. Geus munajat ka Allah. Subhanallah, subhanallah. Lain ukur 10 poe, batur mah 4 tahun kholwat ge di leuweung. Saking betah urang naon takarrub ka Allah. Imah teu aya nu jadi kanikmatan teh dina takarrub teh, kan. Teu kenal Allah teh. Namun urang tos yakin ka Allah, moal butuh kasalian Allah, sabab lian Allah teu hirup, lian Allah teu boga kekuatan, lian Allah teu boga wujud. Lian Allah teu boga bisa, teu boga naon-naon. Salian Allah teu boga naon, teu bisa naon-naon. Nu bisa naon jeung boga naon ngan hiji Allah nunggal saurang. Sanunggal, tapi ulah kaos awak sakieu nganunggalkeun Allah mah. Sabab mun bahasa hiji ka Allah, Kang, itu hiji lain opat kali saparapat, hiji lain setengahna tina dua. Lain bilangan hiji. Lamun nekatkeun hiji Allah tapi bilangan teu sah makrifatna ka Allah, Kang. Eta jalma iman tapi teu kenal Allah. Salah iman lamun teu kenal Allah. Salah nekatkeun Allah batal makrifatna. Di mana batal makrifatna? Batal iman. Ngaran iman teh lain paya yakin Allah nu ngadamel makhluk, nu ngadamel diri urang. Can puguh iman, Kang. Bener teu nekatkeun Allahna. Moal nu ditekatkeun Allah teh ali pelam-lamha. Bener, Kang? Ya Allah, kamana ciso kate anjeun mentangna kana ali pelam-lamha dina kitab Syekh Abdul Muhyi.
Upami kajian makrifatullah simkuring dina hari-hari besar di Syekh Abdul Muhyi Pamijahan. Amari waktu Rajab, Mulud, Muharraman, simkuring biasa di Pamijahan di ulam kukuncena dipasikeun kitabna. Dina kitab Syekh Abdul Muhyi aya keterangan man zakarallaha la ya'lamullaha. Cajalma nu hatena inget kana alif lam lamha teu nyahoan Allah itu. Allah makang lain alif lam lamha ulah kena-kena diserat Allah belah katuhu Muhammad belah kenca disangka pos presiden jeung wakilna ulah. Eta mah namina Allah mun ditulis ku Arab alif lam lamha ari Allah mah dat nu ngabogaan sifat nu ngabogaan afal. Anu nunggal sagala-galana apalna nunggal sifatna nunggal datna nunggal. Tak kudu diaji deui nunggal sifat jeung dat oge bae. Mentak aya wahdaniyat bi sifat salabiah kam munfasil, aya wahdat bi sifat salabiah kam muttasil. Kayak dibahas lah itu maka kerap bismillah ya maka. Ieu mah dicaritakeun coté akang tadi tuka dieu ngarah waduh aing lieur yeuh teu nyaho ka Allah bener. Tibareto aing teh rasa teh iman ka Allah. Salah nekatkeun Allah ma'rifatna batal sabab teu muafiqun lil waqi'i. Syarat ma'rifat opat, hiji idrok jajim, dua biasula sya'ma turadudun, tilu muafikun lil waki'i, ka opat nasi'un andalilin. Nekadkan Allah yakin 100% nu ngadamel makhluk bahwa nu ngadamel teh Allah, tapi nu ditekadkan Allah na alif lam lam ha lapan eta, maka batal ma'rifatna, batal imana, mual hanya tina narakana. Cokang, ruwas isu pikadinya, waduh. Yang kata hingga soal percaya we Allah dengan makhluk iman sanes. Dina kitab Syekh Abdul Muhyi dijelaskan wal muradu bil imani at-tauhidu wal ma'rifah. Kitabna aya di abdi. Lamun ngaos abdi ka Syekh Abdul Muhyi ka Pamijahan ngariung turunan Syekh Abdul Muhyi sadaya. Bangsa Raden-raden hungkul. Dipasikeun kitabna kunaon cing teh dipasikeun hese macana ajengan cenah ka dieu menta asak we cenah. Saya macam bingung artiannya nanti macam. Wal muradu bil imani atau hidu wal ma'rifah. Nuh dimaksud ku iman teh nganunggalkan Allah bari ma'rifat ke Allah. Rukun ma'rifat opat nauhidkan Allah. Awas ulah ngarejengkan. Lawan tauhid teh musyrik. Musyrik teh kan? Musyrik fil madah, musyrik fil musakalah, musyrik fil muazanah, musyrik fil mutobakoh. Wah, sedalapan musyrik rupanya kan. Waduh, candi aji bisa jadi orang kena tapi teka rasa orang lamun teu apal batal sholat sana jangan batal asa sok asa batal sholat teu kan teu apal batalna sholat unggal sholat Allahu Akbar ruku tina ruku ngangkatkeun pandangan awing-awingan kene langsung sujud batal sholat lantaran teu apal batalna sholat loba nu teu ngaraksa pandangan tas sujud tas ruku bener kan ya can aran sami Allahu liman hamidah kudu cicing heula ye. Satu maninahun. Itu nu disebut tumanina, sa subhanallah tak sakitueun kan. Lamun kikiwan keneh langsung ruku deui teu tumanina. Rukun salatna leungit sabare, jadi salatna teu kan ceuk fikih eta teh. Can ceuk tasawuf jeung ceuk tauhid mah bener salatna. Bener salat aya bener ceuk fikih, aya bener ceuk ilmu tasawuf, aya bener ceuk ilmu tauhid. Cek ilmu tauhid bener patekadanana, cek ilmu tasawuf bener tujuanana, cek ilmu fikih bener praktek migawe sholatna, iya jasadna ya. Ta ilmu ibadah teh eta ka. Itu loba nu sholat teh make ilmu. Nu mata dinisbatkeun ka jalmi nu can cukup ilmu, teh anu langkung sae iwal tingaos ka guru mursid sing ikhlas. Tobatna jalma nu awama ngawas kan. Astagfirullahaladzim, tapi cara ngaji. Salah istighfar. Aya istighfar ngistighfaran salat malaweung, da mual Allahu Akbar. Aduh, berai teh ka sawah ka ditu ka dieu. Keur maliki yaumiddin aya keneh inget keur salat. Eta siratal ladina geus di sawah teh ngalongok cai ka sawah bener. Ulin kumana deui ka ditu. Di istighfaran, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ni istighfaran, salat subuh tadi dah kerasa kemana dae, tapi hanya ka nepi ka asar can salat lohor. Bener teh istighfar gitu kan? Mata kajenting teh maca istighfar di sana, tapi ngaos ikhlas
Sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jalmi nu angkat ka pangaosan datang ka guru mursyid, ikhlas niatna tiap lengkah mupus dosa, tiap lengkah ngadatangkeun rahmat. 300 lengkah pulang anting ka bumina, 300 kali dipupus dosana ku Allah. Amin ka. Eta malah leuwih dahsyat, memeh ngalengkah sampeanana asal niatna ikhlas, dihampura dosana encan nepi ka pengajian. Gusti ampura dosana ku Allah. Tak gitu ka. Matak di mana jalma getol ngaos, sanajan ibadahna can getol kan, geus kaasup kana wilayah Allah. Daripada ngaos tara boga ilmu henteu salat getol. Ya kan simun. Ilmu jeung amal talazum, teu bisa dipisahkan. Disebut ilmu mun aya amal, disebut amal mun aya ilmu. Salat tapi teu apa rukun salat? Salat canes. Canes. Salat salah niat, salat canes. Tas di mana kan? Tas sholat, sholat naon? Sholat asar, lohor ayeuna mah. Jadi itu sholat lohor. Salah niat. Itu make ilmu itu kan? Salah niat itu termasuk itu make ilmu. Seperti tanya hoka Allah termasuk ibadah itu make ilmu. Itu salah niat. Mentak jami ayah nu getol sholat ngaduk-duk tahajud duha tertinggalan ngaji tara ilmu itu apa? Karunya Kang pasadun kabir teh aya dua, hiji nu boga ilmu tarerek amal, kadua getol amal teu boga ilmu, teh eta pasadun kabir. Teh kotok jeung teh hayam eta sarua Kang. Pasadun kabir rusak anu pohara eta teh sabenerna. Teu tarik teh ngabdi ngaos teh Kang. Henteu nya. Rek di kenoran deui lamun kira-kira teu tarik teh euy ajengan teh. Di kenoran deui, tapi lamun hayang teu tarik mah rek beuki tarik. Wih ngaos teh nepi ka carerik balas paham karena salahna sendiri. Tak eta hebat ilmu teh ka. Leres. Ulah balik ngaji asa pangalusna eta jadi Firaun balik ngaji teh ka. Cerik balik ngaos mah di bumi tunggu cara kaliru aing hirup tas ngaji teh di Mekah arti salahna diri teh apa? Tak eta ilmu anu hebat mah. Terutami dina anu dina nauhidkeun Allah jeung marifat ka Allah. Itu orang kada hati-hati. Salat teh ngaduk-duk terus teu apal ilmuna salat. Ka Allah teh nyaho ilmu salatna teu apal. Kumaha teu salat teu turuti we ka batur dongko milu dongko. Bisa teu salat teu turuti? Teu bisa teu kuas nian tali pager kan batur dipuirkeun milu. Jadi eta mah ilmu katon tapi ilmu ibadah mah teu bisa teu turuti batur dongko milu dongko. Betul mah dong apa rukunnya teh rukun tapi bacaan nama sunah apa lu make ilmu mah ya mah kabeh dianggap rukun jadi loba rukunna jadi teu bisa ditambahan fikih mah aya batas kan bener pugu tempatna pugu batasna so fikih mah salat 2 rakaat subuh dah yang kene dijen genepe kalah ganjaranna gede jadi teu kalah batal so oh dua we sing hayang kene mah bener kan? Di batas. Pugu tempatna. Wukuf di mana? Di Arafah. Ingat di Jakarta atau di Nederland. Jadi itu wukufna. Oh kan. Wukuf. Jadi makrifat ke Allah yang paling penting. Jadi nganggu ilmu ibadah telin pa ibadah. Ngaduk-duk we sholat. Ibadah getol. Tapi itu make ilmu kaliru kan. Tului mikiran ka surga moal aing pada sok tahajud di teh duha osok tahajud osok ka surga moal terlalu pagi hitung-hitung usum panen mikiran uing menang seberat ton pare tapi sawahna can meuli ilmu lagi can boga geus ngamikir-mikir ganjaran gitu ya Kang ibadah teh aya anu sah aya anu makbul aya anu mabrur aya anu makjur tadi sim kuring memeh ka dieu ngausila wali matu sapar. Kade haji teh henteu alus kabe. Sabab nu teu make ilmu teu jadi alus. Saur Rasulullah, ye, engke mah bakal kajadian. Hiji jaman anu dina eta jaman umat kami abrul-abrulan munga haji kaos remetu kal ba'udo kulluhum finnar kabeh ka neraka illa wahidan kecuali nu hiji.
Nu ka Mekah teh kabagi opat, lin nujhah, lil mas'alah, li sum'ah, lillah. Tanu ka surga mah nu lillah, nu tilu ka neraka sakabehna nu munggah haji jeung umroh. Saur Rasulullah sallallahu alaihi, ta eta mah ke ilmu, nu kumaha? Itu batur mah di Mekah, wukuf tajalli jeung makrifat ka Allah. Wukuf cai wukuf abidin, aya wukuf salikin, aya wukuf maqam arifin. Ha? Beda-beda. Urang wukuf aya cicing we anu pentena di Arafah. Hatena tajalli ma'rifat ka Allah teu henteu bartu ma'rabtu ka ya ilahi. Urang mah kalah mikiran erloji keur budak. Sebab pesan budak lima, pesan kabeh erloji, duit leungit di Masjidil Haram, jadi bingung rek meuli erloji, batur mambusul ka Allah keur wukuf. Ieu mah mikiran erloji, kira-kirana hajina, haji mabrur, haji mabur tah. Haji latuk balu. Mabur sama. Kang seueur keneh ilmu nu can dibahas ku urang kan. Urang diaos ku urang sadayana niatkeun we urang berguru ka guru mursyid matak dibaca ge ieu kitabna kan. Lamun ieu kitab ku abdi dibahas samaksud musannif ieu kitab Ibnu Athaillah hadir di dieu unggal poe Sabtu kan. Balik ngaji ti dieu itung-itung tas jarah ti Ibnu Athaillah lamun beki soleh teh ulah salah. Untung-untung keder kan jadi soleh tas jarah ti ulama waliullah Ibnu Athaillah mufti madhabain Ibnu Athaillah teh kan anu lahir di tahun 678 Hijriah. Hebat saking pinterna eta Ibnu Athaillah jadi mufti madhabain kan urang tos jarah jadinya. Tak kitu matak murid ngadoakeun guru di mana guru rek ngawuruk moga-moga guru dipaparin ilmu hikmah nu sabenerna ti Allah sesuai jeung anu dimaksud ku musannif ngarah itung-itung ngaos Sabtu ka dieu teh tas jarah ti Ibnu Athaillah insyaallah istri beki soleh pamegat ge sami beki soleh. Nah, hirup urang beki barokah, hirup urang beki runtut raut repeh rapi gara-gara makrifat ka Allah. Kedamaian hirup mah makrifat. Mata kedamaian rumah tangga na manusia lain karena duit tapi karena makrifat ka Allah. Aya nu beunghar teu damai. Bener kan? Budak jeung budak para sea marwadog. Teu budak jeung budak indungna diudag dipaehan ku budakna. Bener kan? Karena teu makrifat ka Allah. Mun makrifat ka Allah tahu diri, apal indung teh saha. Kajen leutik indung teh. Tapi urang jadi sabab sakieu teh sabab indung. Kada ulah sombong, aing sakieu teh teu diurus ku indung meunang sorangan. Di mana? Mikir sing bener kan? Lamun baheula keur orok teh disusuan ku indung paeh maneh bareng. Aya aing sakieu teh sabab indung. Sing ingat ka? Lamun teu diasuh ku indung waktu urang geus bisa leumpang, wah katubruk motor meureun karingaran ge ayeuna. Da diasuh ku indung hirup nepi ka ayeuna eta modal ti indung. Ulah kena-kena teu ngajual sawah keur kuliah bari teu dianggap teu ngamodalan indung ka urang. Eta modal utama mah leres. Al ummu madrasatul ula. Didikan indung eta madrasah nu kahijina Kang. Memeh ku kiai didikeulah ku ibuna sing bener. Tah kitu. Geus urang bismillah deui Kang, hanyong bae ye. Bismillahirrahmanirrahim. Lapat bismillah teh Kang, mun teu dizuhirkeun muta'alakna moal kaharti pimaknaeunan. Coke manaan ku Kang. Bismillahirrahmanirrahim kalawan jenengan Allah nu kasifatan ku Rahman jeung Rahim. Kahartos teh. Naon maksudna? Bener. Entek can beres bismillah teh. Kecuali jalma nu paham kana ba'na ba harap jar asliah ngabogaan muta'alak. Hadirkan muta'alakna bisa kaharti. Bak manana bisa dua, hiji tabaruk, kadua isti'anah. Tabaruk ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah, lamun menta tulung kadat nu dingaranan Allah. Ulah menta tulung kana jenengan Allah salah kan. Bak bimana isti'anah ismun bimana musamma. Bak bimana tabaruk ismun bimana ismun. Matak wayahna kakara bismillah ke santri kudu ngaji heula ilmu bayan. Kudu paham nakrir heula. Kudu paham bab majaz heula. Kalimah teh aya hakiki, aya majazi. Nu majazi ge terbagi aya majaz istiarah, aya majaz mursal. Anu ieu majaz mursal mim babi itlaq ismin masdar wa iradati ismin maf'ul. Dibacakeunana mah masdar tapi nu dimaksudna maf'ul, nu dingaranan, nu dipentaan tulung teh dat nu dingaranan Allah, lain menta tulung kana jenengan musyrik bil asma. Lamun menta tulung kana jenengan
Mata kudu dilahirkan, rek tihla, rek paneri, menang. Muta'alak bismillah, bakna lapat bismillah. Abtadi ubihi buda'atan kawiyatan bihusnin niyati wa ikhlasin. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa gitu? Bisa bismillahirrahmanirrahim. Abtadi ubihi buda'atan kawiyatan bihusnin niyati wa ikhlasin. Bisa gitu kan? Ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab kalawan nyunhunkeun tulung ka adat nu jenengan Allah nu kasifatan ku Rahman jeung Rahim. Kahartos teu? Kahartos teh mah puguh maknana. Jadi dina ngaji teh minta tulung ka Allah nu kasifatan Rahman sareng Rahim. Tapi lamun rek ngaos, tapi bismillah rek macul mah ulah ngahartian rek ngaos kan. Osok bismillah bade macul. Bismillahirrahmanirrahim rek macul. Ngawitan abdi macul kalawan menta tulung ka adat nu jenengan Allah nu kasipatan ku Rahman jeung Rahim. Naon menta tulung? Menta dikuatkeun macul, dina maculna menta diikhlaskeun hate. Leres kan? Lamun sawah dipacul kunu teu ikhlas maculna kira-kira na parena barokah moal. Waduh, siaka. Matak dina kajian ma'rifatullah mah aya rukun barokah pepelakan. Lenjang jadi pelaka, urang hoyong barokah. Adi barokah teh ngadatangkeun kaalusan mun ngadahar eta buahna bakal nu tarhayang salat jadi hayang salat. Nu teu saleh jadi saleh eta barokah, nu goreng jadi alus. Nu teu aya barokah mah geus dahar tadina leles, teu purun salat geus dahar kalau beki mung salat. Daharna teu barokah. Jadi barokah teh ngadatangkeun kaalusan ngaranna. Jadi aya nu alus ti Allah. Abdi teh macul Gusti, nyuhunkeun kasayan ti Gusti tina pada melan macul abdi. Naon anu sae? Ah kitu kan. Binihna kudu anu halal. Nu melakna kudu nu eling ka Allah. Eta syarat berkah pepelakan. Niat kasabna kudu bener. Tujuanana ka Allah. Ya mah binihna meunang maling. Geus jadi buah dituang ku budak barokah moal. Pantes beki mung salat tos dahar liuk. Naon sam teu barokah, Kak? Harta berkah mah sapertikeun ilmu nafe. Bakal jadi bener hiji jam. Lamun jalmi sok nuang tuangan barokah moal hese rek ibadah ka Allah. Naon sababna? Eta barokah nu didaharna. Nu matak aya duhan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabata minal haram fannaru aulabihi. Sakur daging nu jadi tina dahareun anu haram leuwih utama diduru ku neraka ya waktena. Moal bisa salamet tina neraka jalma nu dahareun haram kan. Tah kitu. Eta rukun pepelaka. Jadi lamun kitu mah nya ka dipikir-pikir ku urang, lamun rek melak pare tanur kudu ditalkin heula jalma nu naek tanur nya ka. Kadeh sia bisi melak bare aing teu eling ka Allah. Keur waktu nancepkeun teh kalah kangobrolkeun salakina. Salaki maneh geus datang can. Hiji. Tuluy ngobrolkeun mawa duit henteu. Geus tilu mabeuskeun eta pare teu inget ka Allah moal barokah eta di pelakna. Naon sababna teu eling anu melakna oge? Akang ngaos ka abdi, abdina teu dibere eling ka Allah rek barokah elmuna moal. Ya Kang, jalma anu teu eling migawe hiji pagawean eta teh sare. Kunaon ngomong ajengan atuh ngalinur. Lamun abdi ngawuruk bari teu eling ka Allah teh ngalinur ya teh Kang. Ari ngalinur aya bejana anu pinter tina ngalinur. Matak santrina beleut terus ajenganna beleut terus. Sebab naon ulah ngawuruk teu eling ka Allah. Ngalinur. Anu macul teu eling ka Allah, ngalinur eta maculna. Lamun dipacul sawah kudu ngalinur kira-kira na di pelakan pare barokah moal. Wah, awas ulah gagabah ka. Jual beli dagang modalna kudu halal, niatna kudu alus. So, waktu dagangna kudu eling, bener kan? Tuang oge ka, mata kalengitkeun fakir. Sok akang tuang teu. So. Ngalengitkeun fakir. Tapi daharna nu bener ka. Ya. Palai benghar kan, palai lengit fakir, gampang rumus nama, wudu memeh dahar. Saur Kangjeng Rasul, nu wudu memeh dahar, itu yunfil fakro, nganapikeun fakir. Nu wudu deui sabada dahar, tah eta matak dihampura dosa, tas dahar dihampura dosa. Jaba fakir jadi lengit, bener kan?
dasar teh apal ilmu sulit ek neangan beunghar masyaallah teh. Pakir we datang init ka Jakarta pakir init ka kidul pakir pakir terus. Tadi kan awa pakir teh cicilan diri teh. Wudu meme dahar sing ikhlas. Tapi kudu make ilmu tadi ge. Ya mah wudu teh make ilmu atuh. Kudu make ilmu ka. Tah kitu teu kudu tebis. Jadi nyurungkan tulung teh kadat nu jenengan Allah. Mun ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah. Jadi nyebat Allah tah hayang aya berkah matak nyebat Allah. Nu kasipatan ku Rahman sareng Rahim. Pang berkah-berkahna nyebut ngaran-ngaran Allah. Nyebut ngaran guru anu tabahur ku ilmuna saleh kang aya barokah. Komo nyebut ngaran Allah? Hese sting makang teu bisa maca bismillah. Allah, Allah, Allah gitu geus. Nyebut Allah aya barokahna, aya. Metak tadi ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah. Allahu. Aya berkahna, aya, Kang. Partoskeun ulah, Kang. Dari teu dibejakeun mah carpati kabita cing. Lamun ek jarah ka hiji ulama, ieu mah hibar ngajina baheula, cikih jarah. Rita apal kehebatan itu peti purun. Kudu dibejakan khususiat nama Allahu kan. Disebut kulisan anu hatena apal kana mana Allahu 100 kali poe Jum'ah dibaca na maksud hasil penyakit cager. So kan. Daripada liwuh ngejualan sawah gering si cager. Baca Allah, Allah, Allah. Ngan kudu paham kana mana. Aya sirrul asma, Pak. Jenengan Allah teh aya rahasiana. Naon sirrul asma? Al anwaru. Ya kan nunjebutan ngaran Allah sok datang cahaya ti Allah kana hate. Itu ya kan rahasiana mah. Sebutan ngaran Allah Al Majid, Al Mubin, rek Allahun gampang. As-Sabur mah bisa hese macan. Allah, Allah, Allah. Nunjebut lisanna, nunjebut kana jenengan Allah. Allah bakal maparin nur kana hatena jalma anu nyebut. Tah kitu kan? Allahu. Naon mana Allahu? Tah, Allahu teh dimustaktina ilahun. Allahu teh kan. Dimustaktina ilahun. Naon mana ilahun? Makna ilahun teh kan cek alih hakikat mah ahadiyatu jam'i jami'il haqa'iqil wujudiyah. Eta makna ilahun. Urang mangalogatan keur baheula sorogan, teu aya nu wajib diibadahan kecuali Allah. Kitu pan ngalogatanna. La ilaha il eueuh ilahun kecuali di Allah nu aya ilahun teh. Kitu la ilaha illallah teh. Naon makna ilahun? Eueuh nu wajib diibadahan. Jadi aing teh kudu ibadah teh ka Allah. Matak sok salat, sok sedekah eta teh ibadah ka Allah. Kulantaran kuring boga ibadah maka Allah kudu ngaganyar. Jadi Allah teh wajib ngaganyar kuring sababa boga ngaku boga pagawean cek tauhid musyrik hukum kuring ku Allah digerakkan karena migawe ibadah ka Allah ulah dianggap pagawean urang kan mun teu digerakkan ku Allah ibadah moal urang lamun Allah teu ngabisakeun bisa ibadah moal kan lain urang jadi salat nu aya di urang teh sifat timbul tina sifat jamal Allah lain urang nu hebat ieu mah geus salat urang ngarasa hebat ngaku boga sifat jamal berarti mun kitu. Ulah kan, matak jalma mah tukang migawe alus tapi teu ngarasa dirina alus. Naon siapa nu hebat mah Allah. Kuring bisa Allah nu ngabisakeun. Matak kajen pinter teu ngarasa dirina boga pinter. Nu pinter ceuk jalma ngaku dirina pinter sombong kan nu bodo. Bener kan? Yang diukal akal kepinteran dipake neangan ngal dipake ngalieur nu bodo. Bener kan? Da bodoh iya. Mata ceki cokro tujuan pendidikan adalah memanusiakan manusia. Naon memanusiakan manusia? Beungeut na jalma, awak na jalma, hatena sina jadi jalma. Itu ceki cokro mah kan. Ulah beungeut jalma, hate setan kan. Aya awak jalma, beungeut jalma, baju kawas jalma, di baju. Tapi hate kawas setan. Aya. Ki cokro mah nita, ya memanusiakan manusia. Nah gitu
Hatena sialajeni jalma ulah awakna hungkul. Musim kuring dijabarkeun deui bahasa Ki Cokro teh profesor. Dijabarkeun deui naon tilu maknana? Memanusiakan manusia. Hiji, urang asup ka pendidikan supaya sadar diri aya nu nyieun. Di mana pinter sadar diri aya nu menterkeun. Di mana bisa sadar diri aya nu ngabisakeun. Lamun bisi mun bisa rasa dibisakeun ku Allah, urang teu ngaku boga bisa, rek sombong ku bisa urang moal kan. Moal. Matak nu teu kenal Allah, sombong dina boga bisa, da diaku ku manehna. Ya man teu Allah nu ngabisakeun kuring, Allah anu nguatkeun kuring, kuring teu boga kuat ieu kakuatan Allah sadayana. Maka waktu bisa teh nyaksi kana yen sifat jamal Allah. Tah kitu ka. Kana yen Allah kasifatan ku jamal. Lain beja Allah kasifatan ku jamal, ya aing dibisakeun salat ku Allah. Tuh. Teu ngarasa dirina hebat. Hiji, supaya paham diri aya nu nyieun. Kadua, supaya nyaho ka nu nyieun, saha nu minterkeun? Saha nu nguatkeun? Saha nu ngawujudkeun urang? Allah. Mangaku nu urang. Eta jalma nu ikhlas, pinter teu ngarasa pinter, ngawuruk santi teu ngarasa menang manehna. Sabab lamun Allah teu ngabisakeun anjeun kuring sanajan nuduhkeun, moal tepi kana hate anjeun. Sabab Allah. Santri sasampoyongan ka ajengan teu ngarasa dirina hebat. Naon sabna anjeun bisa karena Allah ngabisakeun eueuh nu menang kuring kabeh. Kuring mah khodimut tulab. Juruladen tukang neangan ilmu Allah. Ajengan di pasantren, ulah disangkan ajengan pasantren. Ajengan geus diniatan ngahodam ka pasantren nu Allah pasantren. Nu ajengan atuh nu pasantren, anu Allah. Nu Allah kan. Atuh di pasantren ajengan mah gampang, butuh duit jual sepotong pasantren. Bisa bisa doraka ajengan ngajual padrasa pake meuli mobil. Doraka kan. Nu Allah eta. Ajengan mah niat ngahodamkeun aya santri nu datang geus pinter ngajina cik simkuring sok pejang cicing di dieu babarengan jeung akang urang ngahodam ka pasantren hakikatna ka Allah urang ngaladen ka pasantren anu bogana Allah geus kitu niatna ge ka lain aing pamimpin pasantren lain salah eta mah kang engkena jadi hebat hebat aingnya santri 7.000 rek nyangan duit gampang sekilat 100 juta mana gampang bener kan. Wah, boga duit kumpulkeun keur nyeun pasantren. Bisi eueuh nu mere batur nu aing dijieunkeun. Tah kitu kan. Jama datang teu bogaeun keur dahar, urang boga tah kudu dibere ku urang. Pan urang mah khodamna jalma nu rek ngaraos. Tah kitu kan. Ana khodimut tulab. Kuring mah juruladenna jalma anu milari ilmu Allah. Ridho kan nyeri ku santri ridho eta cenal aing beuteuh keneh dipake ku santri ulah ngamuk kan geus khodimutulab ari khodam jeung gustina alus luhur mana kan mentak di antara kiai lamun ngarasa leuwih hebat daripada santri leungit ka mursidan sawareh kan sipatan mursid teh salapan solihin nasihin arifin bis syariah salikin litoriko daikin lil hakikat kamilil akli hasani siasati wasi isodri arifin bitabaqatin nas eta sifatan guru mursid salapan lamun aya 5 kakara setengah mursid can sampurna mursid kan kada mursid teh lain santrina nu 7.000 pasantren nu 10 tingkat niup cager datang ngaji hiber disebut teh mursid lain lain eta kan mursid masolihin soleh mursid mah kang sieun ku dosa semangat ibadah sieun ku dosa teh boro-boro dosa mana dosa santrina ge sieun matak beuting teregen sare ngaistighfaran dosa santrina aya kiai batur mah sare budakna ge sare tapi santri mah kiai mah teu deukeun sare ngaistighfaran santrina nu keur sarare. Namun santri lalaki ari awe mah ulah santri laki datang ke kobong buka pantona 50 urang keur ngejar pat sare ya Allah ieu teh santri abdi ku kolotna dipihapekeun ka abdi bakal cilaka abdi mun aya hiji bae santri nu teu dihampura dosana ku Gusti abdi bae Gusti mun rek nyiksa mah ulah ka budak ieu tuh sedengkeun kakasih Allah cek Allah aing mah nyiksa kakasih aing mending ngahampura keneh dosa santri maneh
anu lalanger tiap balangor. Ditah ngaji kalah nyumput caware. Ah, geus rupa-rupa dibere biaya keur budak keur ka pasantren, ya keur mayar udunan dipake meuli HP. Tapi diampura, diampura Gusti dosana. Bisi teu di hampura ku Gusti, abdi ngampura. Malah memeh mukim ge geus ikrar. Gusti, abdi niat ngegelarkeun ilmu Gusti, ibadah ku ngegelarkeun ilmu Gusti. Mun datang santri 3000 ka abdi nalika hirup, tuluy nyeun dosa, ayeuna keneh memeh datang abdi ngahampura kana dosa santri abdi. Yeah. Eta guru mursid, deun ieu mah santri salah, meta dihampura, wah luak cangkeng, keula aing nyeri keneh kehead. Sia ka luhur tong sirungan, ka handap tong akaran. Eta mursid lain kiai mun kitu, Kang. Sok. Geus kangalah tuluy gendeng tadi. Terlalu melebar ieu teh ngamsi, Kang. Sebut we Allah bu, hese-hese teuing mah. Dat balas bodoh, ah bisa nyebut Allah. Allah we, Allah, Allah. Entong kudu make hijib Nasri, hijib Nawawi, bari teu make ilmu. Wah, engke loban dikir hijib kalau jadi dukun. Teu jadi waliullah kan. Kunaon teu make ilmu atuh da dikirna? Dikir teu make matak dikir kudu boga guru jeung kudu make ilmu, ilmu dikir. Ira guru dikir ka ajengan, sorogan bab dikir. La ilaha illallah, ah langsung la ilaha illallah, bari hate teu kemana-mana da teu paham. Teu jadi nanaon, Kang, teu jadi nanaon. Tak dikir teh aya dikir abidin, ringkes dikir salikin, aya dikir wasilin. Takbir engke ge dina petilangan takbir. Kajen sarua bahasana hakikatna beda-beda. Aya takbir abidin, aya takbir salikin, aya takbir wasilin, Kang. Eta kudu panjang diri bahas. Malah ayeuna teu dina isukan we deui, Kang. Ulah sekaligus sekali ngaos hayang apa kabeh, Kang. Mal angeus mal cukup waktuna. Mal cukup waktuna. Nu penting diniatkeun salagi hirup jeung kaduga insyaallah Gusti mal eureun milari ilmu sabab rumasa teu cukup ilmu. Moga-moga kusabab abdi ngaos Gusti ngampura kana dosana jalma anu ngaraos sadayana. Tos kitu, Kang. Geus ulah bejaan batur ceuk ajengan ti tasik mah ye euy mun ibadah teu bisa musahadah batur mah muhadharah mukasafah muayanah musahadah salat teh urang mah boro-boro mukasafah muhadharah ge hese ka sawah wae leumpang Allahu Akbar lompat ka gardu nongkrong di gardu teu dekeun milu salat ye teh ate teh ah nu penting mesumping ka pangawasan mun salah apal salahna insyaallah mah sanggeus diaos kieu mah pan bapa ge terang rin mun keur salat ka sawah teh hate teh salah eta teh nya ari kamari ngarasa salah teu salah ngan eueun mun bade jalan kamari mah kumaha ajengan carana ngarah tong ka sawah wae gawekeun hatena eta nu sok init tina salat teh karena teu digawekeun ku nu bogana ari teu boga gawe mah sok ulin jalma teh geun ka mana jang ah ulin wae da boga gawe aduh nu digawe mah di KUA di mana isuk-isuk di sepatu ka kantor da puguh pagawean. Hate di mana salat digawekeun sina tadabbur labdi tafahum makna jadi nyaho kana dibaca dina salat hartina naon jadinya tuluy tafahum makna kena bakal timbul we khusyu khudu tadarru ikhlas bakal timbul jalma nu teu paham kana bacaan salat maknana rek kumaha khusyuna dina salat Kang mata kekelayangan ge da bismillah teh nyaho hartina bismillahirrahmanirrahim lisan ka mana we hatena mah aing geus teu digawekeun kudu bogana geus ceuk hate rek ulin we. Geus ka sawah boro-boro balik deui kalah ngulilingan galengan sawah ngitung liang keuyeup. Salat angeus, ngitung liang keuyeup angeus. Begitu balik ka imah bajuna diganti ku rebig, lompat ka sawah rek mudag hate nu ngaraguan di sawah da teu milu salat. Bener kan? Waduh, salah eta salah tapi da hese rek kitu ngaos we Kang. Moga-moga salana salat dihampura ku Allah. Teu aya di istighfarna nu bodo mah ngaos. Abdi mah langsung sekaligus. Lamun hayang apal jalma bodo nu rek diasupkeun ku Allah ka surga, tuh tingali dina pangaosan nu ari ikhlas hatena. Lamun aya tukang ngaos bodo teu ka surga isukan ngadakwa ka abdi, abdi bisa menerkeun sabab anjeun ngajina teu ikhlas. Kasalahan ngan sakitu Kang. Sebab teu ikhlas jadi teu ka surga. Nu ngaji ikhlas mah kakasih Allah, Kang. Kakasih Allah teh dua,
hiji nu pinter jadi guru bari ikhlas, nu kadua nu bodoh belajar bari kakasih Allah. Wasairun nasi la khairu fihim, cek Rasul. Salian ti eta mah eueuh nu alus. Dua nu alus mah annasu kismani al-alimu wal muta'alimu wa ghairuhuma hamazun. Bodoh tedek ngaji, pinter sina ngawuruk henteu. Titah ngawuruk teu pinter, titah ngaji mung. Ah, eta mah hamazun. Hamazun mah ulah dilogatan nyeri hate. Geus we urang disederhanakeun basana ahlul fitnah. Jalma nu hatena soka fitnah kunu aya di dunya eta hamazun. Itu kapitnah kunaonnya ku sabab loba teuing duit. Resep hitung duit, Kang urang ngaji ke kagok aing keur nian duit, keur ngitung duit. Mentak can anggeus diisuk nepi ka asar ngitung balas resep ngitung duit, poho ngaji, poho salat. Eta kapitnah. Atawa teu boga duit bisa jadi. Ngahuleng eta mah digawe anu narima teu bisa nanaon. Ayo Kang urang ngaji, mung kunaon pararusing aing teu boga duit. Kapitnah ku fakir ulah urang mah Kang, nu beunghar sing ketol ngaji bari ikhlas, nu fakir sing ketol ngaji bari ikhlas, nu beunghar nu fakir, nu bodoh nu pinter kabeh jadi kakasih Allah, diselametkeun ku Allah. Itu eta bismillah, Allahu baca. Aya barokahna, aya luar biasa. Asma anu panghebat-hebatna asma Allah. Rek dipiceun, rek diayakeun, bisa balik ka Allah domirna. Allahu hamjah napiceun bisa dibaca lillah, bener kan? Lam napiceun nu kahiji lahu, bener. Lam na dipiceun tinggal bulet hungkul hu. Ari zikir hu teh zikir sir. Dikir la ilaha illallah zikir jahar, Allahu zikir khafi, hu zikir sir. Zikir nihayah, zikir usul, kan? La ilaha illallah. Zikir dina la ilaha illallah cek makna dohir ya Kang, di mana cek ahli alat, di mana dina hiji kalam kumpul napi jeng istisna yufidul kosor, maedahkan karena mana kosor, kosor tilu, kosor kolab, kosor ta'yin, kosor ifrod. Urang ada dikir la ilaha illallah asok nangtukeun makna kosor tara jang digerut dikir la ilaha illallah da teu paham teh kana maknana. Aya nu urang dipaham hiji-hiji maknana kosor kolab, kosor ta'yin, kosor ifrad. Lamun naik deui kana makom hakikat, makom makrifat khos. Makrifat aya dua, ya makrifat am, aya makrifat khos. Makrifat khos la ilaha illallah dikir, la ilaha makom bako, illallah makom fana. Kumaha makom bako? La ilaha netepkeun ilahun di Allah bareng jeung nepikeun ilahun ti makhluk. Bako eta disebutna kan? Ulah cukup geu kan? La ilaha nganepikeun ilahun ti makhluk kumpul ka Allah poho. Illallah kakara inget ka Allah nu boga ilahun. Salah dikir kitu mah. Keker la ilaha poho ka Allah, ilallah inget ka Allah. Kumaha keur la ilaha kerlak maot konyol geus. Ulah keur la ilaha eling ka Allah ngan dina makom farku keur illallah dina makom fana. Jadi bolak-balik antara makom farku jeung makom jam'u. Wah panjang kene ya Kang, isukanlah di nyakeunana malah. Geus. Tah, eta zikir la ilaha illallah. Zikir Allahu, zikir khofi. Khofi teh lain leutik maeusan nyaritakeun zikirna. Lain zikir khofi teh samar ti makhluk, panati makhluk tajali ka Allah, maka zikirna Allahu. Dikir la ilaha illallah pinahkan Allahu lain dipinahkeun ku sorangan karena hatena nu tadi tas farku ayeuna jadi jamu tetep dina jamu teu balik deui kana farku matak Allah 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 hu we hu ma dikir sir tajali kana dat sehingga afal sifat Allah teu kabandungan lamun nyaksi kana nur dat Allah hungkul dikirna huwa huwa matak aya dikir la ilaha illallah aya dikir Allahu huwa Allahu huwa aya dikir huwa huwa eta dikir nihaya dikir nu tajali kana nurdatna Allah taala eta Kang geus nepi ka dinya dikir kabagi tilu aya dikir jam'u aya dikir jam'ul jam'i aya dikir jam'u wal farku. Wah rea keneh Kang can ka paham nu penting ulah waka eureun ngaos aya na mah insyaallah nya Kang niatan salagi kaduga urang Yuswa masih dipasihan ku Allah niatan bade ngaos satulina. Ngajam mah bisa terus Kang, tapi dina nyatana mah tara. Urang ngajam mereka ngaji terus, moal eureun-eureun, tapi sakapeung sok eureun.
Bener. Ditajong suku eren kajan dak yang udur dihampura kan. Bener. Tapi ngajamna mah terus. Jalma anu ngajamna terus, untungna ya kan. Minimal kajen terus migawena hatena yang harap ka Allah waktu teu migawe. Eta minimal. Itu kadua na kan jalma anu ngajam kajen teu migawe ngaku sifat kaabdian. Urang masuk lin sakapeung teu salat. Lain teh aya teu niat mah teu mau salat henteu. Sarena ti jam 8 malah mandarek tahajud, lempeng jam 8 hudang. Isuk-isuk teu salat pan. Tapi niat teu salat teu akan. Teu ngajam marek salat, tapi teu migawe salat. Engke teh hudang teh. Waduh aing duraka teu salat. Eta ngaku sifat kaabdian. Dina salah ngaku salah, eta mimiti bener jalma. Lamun dina salah ngaku bener, eta mah kepala bodoh. Aya kepala bodoh, jalma pamimpin bodoh naon? Teu apal bodoh, keur bodoh ngaku pinter, teh eta pangbleguk-bleguk jalma. Atuh nyaho-nyaho bodoh, aing teh bodoh, tarek pinter teh mah insyaallah. Kayak geus sadar diri bodoh, insyaallah daek belajar. Karena aya pepatah, sebaik-baiknya orang yang bertanya, padahal orang yang bertanya belum tentu mendapat jawaban. Leres, Kang? Jalma diajar geus alus, padahal mah diajar cantang tuh bisa. Leres. Belajar ka ulama 500 santri 5 ge untung nu jadi kiai. Lolobana mah teu sanggupeun. Bener, tapi jadi santri mah geus alus. Datang ke pesantren niatna geus ikhlas, maka geus jadi kakasih Allah. Dosana memang ngalengka geus dihampura ku Allah taala. Kitu kan nu penting ngaku sifat kaabdian. Jadi ngaos teh tobatna jalma anu bodoh. Mun urang rumasa teu cukup ilmu, ngaos tong liren ka ajengan nu caket ngaos bab fikih ieu, bab tasawuf ieu, bab tauhid ieu diaos kurang. Sabab beribadah mah tilu. Johar maknun mah teu penting kan keur salatna. Alfiah bisa dipake na salat teh. Mubtada un jaidun wa adilun khabar. Fikih, tasawuf, tauhid. Fikih keur memeres amal jasad, tasawuf keur memeres tujuan hate, tauhid keur memeres patekadan supaya ulah musyrik. Di mana bener cek tilu hukum eta salat ibadah makbul mabrur makjur diganyar ku Allah. Sakitu kan hapunten anu kasuhun abdi bari teras ka Bandung netepan atus di jama osor tadi abdi bade netepan mangga bapak-bapak urang silih doakeun pamugi urang sadayana ulah waka dimaotan salagi can jadi ahli iman ahli usul ka Allah taala. Naon sing ikhlas insyaallah doakeun sim kuring muga-muga jadi guru anu ikhlas dina ngaosna. Ya kan, doakeun guru ngadoakeun murid. Pangheulana datang ka dia ngadoakeun murid. Allahumma ij'al muridi muridan shodiqon bi rahmatika ya arhamar rahimin. Muga-muga anu hadir ku Gusti dijadikeun murid shodiq. Amin, Kang. Sabab geus jadi kakasih Allah. Kajeun bodoh kene ka surga lain pedah bener salat. Tapi salahna sholat dihampura ku Allah taala gara-gara orang minta panghampura ku ngaos itu kan bapak ngaduakeun deui Allahumma ij'al syaihi syaikhon mursidan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Gusti moga-moga guru abdi nu rek ngawuruk teh jadikeun guru mursid supaya berkah jeung manfaat ilmu nakeur abdi kalawan rahmat Gusti. Guru ngaduakeun murid, murid ngaduakeun guru. Insyaallah tumpak dina mobil babarengan. Liqaun fid dunya, ririungan di dunya. Ijtima'un fil jannah, reunian di sawargana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Nah, ulah menjadi murid, teu kabawa tumpak isukan. Eta murid dikazib. Kayak diterangkan murid shodiq ayat 13 cirina. Waduh panjang diwanya Kang. Entos salah sakitu Kang. Ma aitungtungna hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.